أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آيات أجمامان. فالأسباح تعظم بشرف الأرواح مكاوتاي برang برang جسد Kuagung ya asbah kalawan mulia pirang-pirang ruh faingka natiruh maka lamunana opo aruh-ruh ya'aripat dan billahi kukang maripating Allah muka syafatul asrar muka syafatun li asrar yadat turkang muka syafah kadul pirang-pirang rahasia zat kanal badanul ladhi tawa alaiha aziman syarifan wagana apa badan kangawang kuya badan alaiha ingata seruh syarifan iku kang mulia uktabasu minul anwar kang denalap minu saking badan apa pirang-pirang cahaya walasror lan pirang-pirang rahasia wa yutabarraku bihi hayan wa mayitan lan den alok barokah apa bihi kalawan badan saking arah urip lan mati wa yazdahimun nasu ala gabrihi lan dadesekan sapa manusia ingatasa kuburanan ibadan wa yustasfa biturabihi lan den alok baras apa kalawan tanah kuburanane abadan. Namun orang kering abahas masalah wadah jeng nudi wadahan bisa mulyana wadah ke kubur di wadahanan gelas eta bisa mahal ketika di esian kucai susu ayah hargan gelas eta bisa dijual mahal lantaran ayah kopi gelas eta bisa dibareli kubatur lamun dijerona ya cai esan ketika gelas eta kosong atuh ditoler-toler bae kubatur lantaran eusian atawa aya eusianna cai aqua dua tang ngebudeg-deg beuteung gimana nginum cai aqua ngebudeg-deg nu teu akur mah. Jadi tergantung kumaha esina sakumaha kamari. Nayalah. Jadi wajad tazurub mutafawiyatan untuk syarab walulu ala hasabim mazrupatiha. Nili kumaha nu diwadahanana baik asbah awak ngawadahan roh atawa azminah zaman atawa amkinah tempat zaman bisa mulia lantaran di zaman eta ngawadahan nu mulia tempat bisa mulia lantaran ngawadahan nu mulia itu keneh jasad bisa mulia di mana ngawadahan nu mulia cek di dieu falasbahu awak-awak urang ta'zumu bisa mulia bisyarafil arwah ku mulyana roh painka natir ruh ma'rifatan billah lamun rohna iya jelma roh anu ma'rifat ka Allah anu nges muka syafah kana berbagai rahasia zat Allah atu badan anu ngawengku kana eta roh modal kitu agung tur mulia awak kurang bisa mulia kumaha esina kumaha rohna mual kaharti lamun urang nyaritakeun hiji jelma hiji jelema potongan awak nama hideung potongan awak nama jore mun diangsongkeun ka awewe moal aya nu bogoh leuleuk kumisna hideung lain putih lain berem diangsongkeun boro-boro ka parawan karang dage nyeneng ngejebian teu laku. Jelema hideung, jelema pendek, nu leuwih jasadna.
Tapi ketika seseorang ieu mengasingkeun diri ka gunung, ngasingkeun diri ka leuweung, ngasingkeun diri di jero kamar bae, geus teu hayangeun milu-milu jeung karamean dunia, istuning ka Gusti we juntru. Diatur ibadah ka Gusti Allah sesuai aturanana. Matana diatur Gusti abdi dibere titipan mas taguk mataku Gusti. Cek Gusti ulah sambarangan dula deuleus sakahayang nafsu anjeun. Maka abdi rek ngagunakeun mata titipan ti Gusti, rek dideuleukeun kana aturan-aturan Gusti, moal dideuleukeun sesuai jeung nafsu. Abdi beat ka guru abdi rek ngalaksanakeun ibadah ka Gusti sesuai jeung aturanana. Matana teu pernah jelalatan. Boro-boro awewe nu jore nu geulis ge geus bete hayangeun we. Neuleuh pemandangan dunia teh sakadar tafakur we ka Gusti. Begitu neuleuh gunung, Gusti Maha Kawasa, Gusti, Gusti nu ngadamel gunung. Begitu neuleuh laut, Gusti Maha Kawasa nyeun laut, raja mana, presiden mana, jawara mana nu bisa nyeun laut moal aya. Begitu neuleuh kota, Gusti kakawasaan, Gusti presiden mana, raja mana nu bisa nyeun nagara jeung kota. Pas kabeneran aya nu geulis, Gusti kakawasaan, Gusti nyeun makhluk, Gusti geulis amat, hayang abdi. Aduh, cek Gusti sia sukareng tungtung kitu. Apan hayang geunang Gusti? Sebenarnya mah abdi hayang jasa. Ngan teu nyambung aya abdi hayang jasa nyana teu jasa. Da iyalah digunakeun ku urang sesuai jeung aturanana. Geus puguh salat, geus puguh puasa, geus puguh zakat, geus puguh haji, geus teu kudu dicaritakeun. Urusan para wali mah lain nyaritakeun anu wajib jeung nu fardu, tapi bagian-bagian fadawafil jeung fadilah. Seakan-akan ngalaksanakeun nawafil eta kos fardu dina pada istiqomahna, teu meunang ditinggalkeunana. Geus bedang ke jelema anu dumadeus ka Gusti per detik jeung per menit ketika tinggalin aya qadha. Lain bae nu fardu jeung nu wajib, qadha teh sunah di qodoan geus moal kaharti ku urang. Kendaraan aya jelema tinggalin salat sarakaat teu berjamaah nyana dua, tinggalin berjamaah nyana 27 kali salat. Sebab pun berjamaah boga ganjaran 27 kuari geus eueuh nu diajak berjamaah. Sorangan salatna ngan 70. 27 kali salat. Saha jelemana anu bisa nambalan kos kitu? Ku urang mah hiji geungap. Hampir-hampir henteu. Teh ieu wali. Neh ngabersihan badan. Berangkat tina hate. Ruh teh supaya bersih. Lantaran ruh urang asli nama bersih. Di kotoran sateh ku mata jeung ceuli. Mentak ku Gusti Allah dibere dina Al-Qur'an penjelasanna. Allah ta'ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqanal insana min nutfatin amsajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Ngadamel manusia tina sperma jeung ovum dicampur aya cai mani lalaki doang eueuh opum awewe moal jadi manusia. Paling ge bau hangru doang. Kitu keneh cai mani awewe doang teu dihijikeun jeung cai mani lalaki. Moal bisa hangseur. Tapi dihijikeun cai mani lalaki jeung cai mani awewe diproses di jero beuteung jadi Habib Rozak. Sakitu bentukna, sakitu kaayaanana. Tah, geus. Kuari ku Gusti Allah dibere Sami'an Basyara. Dengekeun ku anjeun, deuleukeun ku anjeun ka kawasaan ai. Tapi urang mah dedeuleuan lain dipake bertafakur, dedengean lain dipake tafakur, enahan pake sesenangan. Neuleuh sakumaha nafsu urang, mata urang teh resepeun mun neuleuh nu indah-indah. Hayu nafsu urang dihayukeun. Ngahayukeun mata,
malah di lembur ngajak ke puncak nyenangkan mata, duit ayah, kendaraan ayah, awak sehat, jabatan ayah. Celi resepun jasa mun ngadengekeun suara nu indah-indah geus eueuh di lembur ka hotel. Kus kuari ti mimiti Jayapongan, terus ka dangdutan, terus ka naon kitu ngaranna berbagai-bagai suara-suara baik manusia maupun musik. Teu betah geus di Indonesia mah jangan sakikituna doang, ka ditu ka Inggris. Ngadengekeun berbagai alat-alat musik nu ngamainkeun kelas internasional. Besebeh di Mesir, di Inggris, wa ka Amerika, ka Mesir aya tari perut. Langsung di itu sakumaha urang we, na ieu roh ka hijab roh. Roh ka hijab, teu wauheun jeung Allah. Ka hijab roh. Tapi urang mah alhamdulillah jadi terus masantren, terus berusaha. Tina 1000 santri geus bagus aya anu 100 geus wauh jeung Allah jasa maripat. Tina 1000 ku hiji geus pohara jasa. Warima boga maksud deuk dedeosan jeung Gusti Allah diatur urang ngara wa kurang teh sehingga pengaturan jasad beres make syariat kuari pengaturan ruh make thoriqah. Terus we diutar diatur, make zikir, make tafakur, make muraqabah. Makin kadieu makin hebat, makin istimewa, makin bersih, hampang, bisa hiber. Awak urang teh teu kahalangan kuna naon, lamun ruh nangis bersih, hiber bisa. Lain lalagaan, hiber teh hiber bebeneran. Lamun urang kuari roh urang bisa hiber teh hiberna lalagaan keneh. Urang teh kuari inget ka alam kubur keur hiber roh urang ka jero kubur. Urang teh inget ka yaumul qiyamah mahsyar roh urang keur hiber ka mahsyar. Urang teh hiberan roh urang teh. Kabeneran kuari mah urang hayang nyaho ka Bali ka Kute, hiber ka Kute. Neuleuping-ping padahal mah di jero kamar urang sorangan bae. Dihayalkeun ku urang pantai Kute. Waduh luar biasa. Belanda didinya terus temaka sempak-sempak aja. Inggris, Jerman, Jepang. Waduh, Masya Allah. Nyelap orang Brebes hiji. Kerma hideung moe tambah hideung. Orang bule mah moe teh yang rada hideung. Lantaran boga kulitna. Onar boga kulitna. Berem putih geus balik ti dieu. Karageten barang datang ke lemburna, ui bagus amat kulit jesau matang. Inilah berkat di negeri tropis Indonesia di Kute. Guys dikunjungi ku orang luar negeri. Orang Indonesia nurutan, nyana moyan orang moyan. Tadina didina gak sih dengan itu jadi leteng. Barang balik pajar uwa-uwa. Aduh lah salah. Emang orang Indonesia saturut-turut nabai. Gatur moe milu moe. Tela lakur jasa. Jadi roh urang teh hihiberan. Eta teh kadeuleuh tah ku ahli marifat mah hihiberan roh urang teh. Tah cenah mah nya. Roh urang teh hihiberan ku ahli marifat mah kadeuleuh buktina, buktina. Mama Ilyas ketika maot pan katingali ku Mama Sobari gideuleuh. Waduh. Roh Mama Ilyas naik maut berarti kadeulekan roh. Ya Allah ya Rabb. Taku ahli marifat pangan teu ngaromong bae. Oh, kitu mah cenah nya ge bisa neuleuhitut. Aye roh kadeuleuh tangkorak sia meureun. Aye teu mah lain kadeuleuh ka ambo. Roh teh kadeuleuh. Tah eta urang lamun geus nyaritakeun kos kitu rek percaya rek henteu. Rek percaya rek henteu kitulah. Madak para wali-wali Allah teh, para wali Allah bisa leuleuh tah kadinya rek percaya rek henteu nu mantak ge. Iwati jelema nu ngarasakeun lah kana salat nengeunah. Iwati jelema nu ngarasakeun lah kana rahasia-rahasia Allah nu geus disingkapkeun ku Allah dengan kata mukasyafah. Mukasyafah teh disingkapkeun jadi kadeuleuh. Urang awewe dibungkus teh kadele begitu disingkapun rokna. Oh iya. Kadele.
barang disingkapkan. Masya Allah, ternyata hutan belantara. Kadele singkap. Nah, ima maknawi, ihijab maknawi disingkapkan ke Gusti Allah. Plak, masya Allah. Nah, geus lamun bangsa maknawi lelembutan-lelembutan kadele, roh kadele. Wah, dina Al-Qur'an gayas alunaka aniru kuliru min ammi robbi. Pan gelinganan kos kitu, bener jasa. Lantaran ruh min ammi robbi, mun eta ruh urusan pangeran, mun ku Allah deuk dideuleukeun eta ruh ka urang naon hasena. Teu meunang soteh dijelaskeun roh teh kieu-kieu, roh teh kieu-kieu, teu bisa lantaran tama masalah lelembutan. Tapi lamun urang kuari ngurusan urusan lelembutan, urus ku urang lelembutan awak urang, timimiti latifatul qalbi latifatur ruh latifatus sir latifatul khofi latifatul akhbal latifatul nafas latifatul qalb, berarti urang teh geus bisa ngurusan masalah lelembutan di awak urang. Coplok engke roh urang teh bisa ngahiji jeung arwah-arwah muqaddasah, ngahiji teh geus bisa nempo ruh si anu ngarep-ngarep kadatangan Zaki ya kiai. Lumayan kamari sekupi, kuari masukan meong. Kadele dah gambaran-gambaran lirik mata celina. Wah maknya percaya atau percaya ngus kos gitu baik tamah untuk percaya kajen untuk kajen. Ia makir nyaritakan dunia batur, dunia nu hese jasa roh teh diolah. Kumaha carana teh ngolah roh berangkat di awak heula lantaran urang ayana aya di alam nasut, alam kholku, alam pinuh kelalagaan, alam pinuh permasyiatan, alam pinuh pohoan. Kuari kurang dilempeng-lempeng melalui syariat, pas jeung aturan syariat. Kuari urang ngurusan roh, endek nyaba ka alam malakut, otomatis atuh ieu rohna dibersihan bareng jeung ngabersihan zahir. Canggih sasetik-setik dibersihan ruh tina panyakitna, ujub, kakabur, ria, hubul jah, hubul riasa, hubul mal, hubul dunia. Eta teh kudu dibersihan tambahan kuari tina hub-hubna. Kudu cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah. Terus numana nu kudu ditendeun, numana kudu dipiceun, beres urang bisa bisa engke bakal robah sorangan. Urang teh teu hayang ke kana dunia, awalna mah dipaksakeun kabelah ditu nama teu hayang. Bisa jadi teu hayang endek naon atuh lantaran dunia ieu fana. Kuari ku urang diudak-udak isuk pageto bakal ditinggalkeun, rugi amat ke di akhirat. Roh urang heulanan bakal disidang ku Gusti Allah. Langsung tete-tete isin amat lamun urang ngudag-ngudag dunia komo make ayat. Tah mulai ijid kana dunia teh, geuleuh kana dunia. Naon kitu ngaranana kitu jariji kana dunia teh. Embung sama sakali. Geus embung bae kana dunia teh indah roh jeung Allah. Ketika zikir leng, ketika maca Quran leng, asa ngobrol jeung Allah, asa munajat jeung Allah. Selalu kuari bau, ngambe jelema teh bau. Ngambe omongan jelema teh bau, embung jeung jelema. Percis kos Kanjeng Nabi Musa. Ketika Kanjeng Nabi Musa mantas di Gunung Tur Sina, terus ka lembur embung ngomong, embung neuleu lantaran neuleu jelema teh sato kabeh bau kabeh. Andai kata teh dicageurkeun ku Gusti Allah, atuh geus Kanjeng Nabi Musa teh moal bisa berhadapan, moal bisa nyampaikeun ka masyarakat. Cabut deui nu etana ku Gusti, tak balik deui, ja biasa deui. Setelah ngobrol jeung Gusti Allah, ngomong muka lama jeung Gusti Allah, can dicabut ku Gusti Allah etana kebersihan jiwa Kanjeng Nabi Musa. Kanjeng Nabi Musa teh embungeun neuleu jelema, embung neuleu alap bareum, tapi teu nyasar. Itulah keistimewaan Kanjeng Nabi Musa waktu can dicabut. Ketika geus dicabut biasa deui Kanjeng Nabi Musa. Nah, ketika Kanjeng Nabi Musa dipanggil ku Gusti Allah, padahal harita jeung pamajikanana aya seuneu
sedangkan poek bebejak Kanjeng Nabi Musa kapa majikan anak putri Kanjeng Nabi Syuaib di dia lah dek mana kakak dek yang sene urang teh kapan poek ulah lila atuh kak mangga ieu teh gambaran sene teh sakadar sene cek zahir mah tapi kan kesnot ku makhluk magnet Gusti Allah. Pamajikan nu sakitu gelisna keur mejehna luar biasa pika cintana anu dedeheun jasa pamajikan ka Kanjeng Nabi Musa tapi eleh ku seuna ditinggalkeun pamajikan nu babarengan jeung Kanjeng Nabi Musa. Ulah ngabayangkeun pamajikan urang jore nyungir ieu mah pamajikan anu seungit gelis luar biasa masyaallah mun dibuka bitis dauh cedaan. Pan urang mah barang diitung 99 asma Allah nempel di dinya ngan ceda. Tah ieu mah lesa masyaallah. Tapi ketika neuleuseuna eueuhna naonan teteh pamajikan teh cicing di dieu tungguan kakak kakak deuk neuleuseuna heula eleh ku seuna. Secara zahir mah kos kitu tapi lamun diterjemahkan lain sambarangan seuneu panggilan Allah dibentukkan seuneu. Urang ge pan kitu pamajikan sakitu gelisna ketika urang hudang peuting ah tahajud ah neuleuh nyingkap teu jadi. Aduh eleh kuping ping dua. Cek ngeuna indahan ieu jeung tahajud. Tungguna mah boro-boro tahajud subuh ge henteu. Da eta urang Cikupa teh kaditu. Teu beres. Nah, kuari mulai teng dirapia bersih roh. Orang kampungna geus ngarobrolkeun. Ai Zaid ka mana nya geus lila teu kapangi. Bejana nyana di Gunung Garang. Keur naon jajepi bae. Rindu asana. Tah manusia sekitarna geus rindu ka Ki Zaid. Yuk urang teang yuk. Yuk, yuk, urang teang yuk. Ye, tepan kudu make mobil. Nyewa yuk, nyewa. Nyewa mobil sanggup titah kusaha. Hanya sekedar deuk neuleuh Ki Zaid di luhur Gunung Karang. Sanggup, sanggup. Nu boga mobil sorangan, boga mobil sorangan. Panggilan Allah kasedot ku nur ilahi Allah. Kapanggih di ditu. Mung kapanggih janana jeung jelema di jero bae. Et, kulan. Ye kami ye ti lembur di ditu ye, salembur jeung anjeun. Geus di dinya bae kula mah teu kaburu. Lep, eueuh sorangan. Teu hayangeun kapanggih. Geus ikmah di jero bae zikir ka Gusti Allah. Allah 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 balik di ditu bebeja ka urang lembur aya sorana doang budak aing teu kapanggih jeung jelemana cek nu ngadenge aing panasaran amat yuk urang ka ditu brang ka ditu kadengelah suarana terus ambalaya dengan sendirina gerak Allah lantaran di dituna aya nu cinta ka Allah abring-abringan ka ditu bari jeung teu kapanggih jeung geus senang bae leuleuh lawangna doang geus pohara. Padahal lawangna ge dijieuna ngantina awi. Awina ge geus lain awi nu normal. Tapi luar biasa indah jasa. Komo ngadenge sora, komo bari jeung aya mah kadeuleu. Pohara jasa. Tah eta teh jelema geus dipake ka rindu ku manusa. Nyanana teu rindueun ka manusa, rinduna hanya ka Gusti Allah doang. Mahal geus tah. Ketika nyana ngadoa, mustajab budawat. Ketika nyana ceramah memberikan mauizah nyelesep. Ketika manehana nanyaritakeun bahwa dunia hina nempel lantaran dirina geus hina kana dunia. Urang mah nu mantak ceramah terus bae teu nyurup nyananan can kasurupan. Ketika nyaritakeun dunia hina henteu ka urang sebab di dirina resep jasa dunia. Itu bae terus, itu bae terus. Tek, ieu mah geus murni jasa mantek, jasa jasad nu hideung teh tadi. Teu mandi geus sabulan. Ketika turun ka handap jelema, luar biasa. Teu kaambe bau, padahal bau. Teu kaambe, bebejana seungit bae. Seungit bagus. Kunaana teu kalimpudan ku cahaya ilahi. Tah wadahna hideung leteng pendek atawa kuru tapi nu di wadahna rohna mulia ahli Allah eta jasad wadah kabawa mulia kabawa mulia cicing di mana bae di lingkungan mana bae tetep dihormati tetep bae dimulia-mulia
Kajen teingnya na turunan Habib, tapi tukang mabok. Habib tinggal Habib, embung kadatangan jelema. Baheula mah kadatangan Habib teh indah luar biasa di Arab-Arab, tapi kuari aya nu ijideun keur mah teu nyaho kana kadar kahabiban, di samping teu nyaho dirina mabok. Hate teu narima, ruhani teu narima. Mulia tinggal mulia, nang saha kitu ulah nyalahkeun Habib, ulah nyalahkeun masyarakat, salahkeunlah dirina teu wauheun jeung Allah. Lamun nyana dirina wauheun jeung Allah, moal kudu hese kabeh ge. Ulah pangkat Habib, pangkat cacah. Ujianna dimulyakeun. Lantaran wadah kumaha nu diwadahanna. Goblok sia, sasalaman ka aing cium tangan atuh. Emang aing kiai pan. Tuh, nya. Gitulah. Ieu urang lamun carita alam ruh teh ruh nangis mulia pohar mantak cek di dina paingkana ti ruh aripatan billah lamun roh maripat ka Allah wauh jeung Allah kemudian muka sapah kasingkap kana rahasia-rahasia zat Allah bisa nganyahokeun rahasia-rahasia zat Allah dakwa Allah kapan disingkapkeun. Nah iyalah kanal badanul ladzih tawa alaiha awak anu ngawengku kana roh nu mulia bisa jadi aziman syarifat yuktabasu minhul ama anwar bisa katembong kadele kacokot cahaya-cahaya cahaya manawi neuleu beungeut na mah hideung tapi kadeuleuna bercahaya wal asrar jeung berbagai rahasia wa yatabarraku wa yatabarraku bihi hayyan wa mayyitan jelema teu kudu dititah menta berkah hese tama kos kitu mah tama urusan Allah nu ngagiringkeun Allah kajenteng wiridan wae hudang ti peuting bae ge aye ku Allah henteu digiringkeun henteu lantaran lain ahli Allah kadeuleuna aja biasa bae malah dahar malah tilu kuasa tapi Allah geus ridoeun lantaran geus bisaeun nyana teh ngatur-ngatur ruhani di alam barokah. Geus jelema kabeh asud bakalna anu teu nyahoeun mah si eta budak kamari ya aja ibadah teh kadeuleu maca Qur'anna teh kadeuleu puasana ditahan jelema hay ulah sok menta berkah ka dinya ka aing bang aing mah kolot aing kiai heulaan aing jeung nyana jadi kiaina tetep bae ruhani teu bisa nyambung ruhani meunang nyeun Allah jeung ruhani ahli Allah tahan ku sabara kompi moal bisa bilukan jojore terus moal pisah kajen kukumah ge rahasia Allah geus nyingkap di dirina ngan teu ngomong dirina bab batal mun ngomong bakal dipenta berkah geur hirupna geus maot ge sarua bae nu mantak wa yazdahimun nas ala qabrihi jelema jararah hararese diulah-ulah ge zararah bae nu mantak Gus Dur teh teu katahan, perharina sabara ratus, mungkin ribu. Aya ku ari daftaranana per minggu kula pohoan sabara ribu. Diulah-ulah saha nu ngulahna moal bisa. Dihayu-hayu titah zarah ka Soeharto, malah Habib Rozak geus dibere duit titah zarah ka ditu. Duitna mah dicokot. Jarana mah henteu. hawal Soeharto dikerahkeun kabeh bupati jeung camat, titah merean minyak, kipudoli jeung kabagian. Kabagian nyana teh eta minyak naon kana merekna teh haji budali naon kana jeung kecap atuh titah jarah ka ditu teh jarah tetep bae hese bae ruhani teu nyambung lain ahli Allah bisa nyebutkeun kos kitu di dieuna tertera wa yazdahimun nas ala qabrihi dibere hayang bae Bung Karno titah diulah-ulah di zarahan sabara kiai nu ngaulah ngazarahan ka Bung Karno sabaraha politisi nu urang ngajarahan ka Bung Karno teu katahan kiai nu ulah nitah nu ngaulah-ulah ngajarahan ge zarah di Garut aya kiai ngaulah-ulah zarah ka Bung Karno ulah tama lain wali ulah sapira tama pejuang dong ulah sekian tahun nu ngaulah-ulah zarah cak muridna mama keur ieu mah ngaulah-ulah lah ulah loba omong nyaho ceknya di Bandung almarhumah abah besi kaditu zarah bae bah pan nyana mah lain wali teu nyaho bae urang mah penting wali geus bae zarah bae
nu nyarahuan jarah bae Gus Dur sering jasa jarah ka Bung Karno. Nah eta teh hese kos kitu diula-ula jarah bae dititahan ka Soeharto saha nu daek jarah. Hese teh kos kitu kuari stop titah ulah jarah ka Maulana Hasanuddin moal bisa. Kuari coba dititahan titah jarah ka kasana geus bae eta bupati teh eta embungeun malah anakna ge tilok jarah. Anak nage tilok darah, haol geus tilok. Geus hese teh mah kos kitu mah. Mentak dideuleu sanggeus da maot loba nu zarah wali. Geus bisa kitu bae teh mah. Lamun eueuh nu zarah lain teh mah, paling-paling tarap solihin atawa biasa bae. Asal geus maotna loba nu ngajarahan lain sambarangan, roh mah teu bisa dibobodo. Roh mah teu bisa dibobodo diajakan urang zarah ka mana ka anu. Beuh, teu hayang aing zarah ka anu mun ka anu mah hayu. Ji jarah kanu kita dana sok kayak Kris Ragad tu beda kan Kris Ragad didinya. Ayo jarah kawali mah wah motif Kris, wah motif batu, wah jarah tu hayang diaku murid deh. Iya mah didinya aja kerhirup nawau atau kertawau. Iya mah tugas maut kejanya nawat tu maut ya. Sugan be urang kadeuleuan kunyana lain sugan deh yakin ke di akhirat kunyana di awean kadia. Budawan ya penuh masuk jarah. Tak urang teh ayak kadinya tak secara gaib. Tah beda deui jeung zarah ka bangsa nu serem-serem kitu lain deui eta mah. Tapa ujung-ujungna boga peso koneng. Jang naon ieu peso koneng? Ko lamun aya kunci dikitu gedong ngejetrek sorangan. Lamun aya awewe embungeun toelkeun. Lamun tetep teu daekeun tojoskeun. Masyaallah. Demantak wa yustasfa bi turabi. Bisa dialap cager, dialap waras, turobna. Numantak sidina Ali kugus ya Allah. Dirahasiakan kuburan anak. Mun ande kata dipendem, beak tanehna. Beak tanehna. Kuari atas si Kangjeng Nabi, jeng si Abu Bakar, jeng semua mun teketak. Masya Allah. Lebu makom Kangjeng Nabi, ayah numawa. Dibawa ka dia ka Indonesia. Ditenden, lebu nu asli. Tapi sing ada lo banu teu asli. Loba nu teu asli, ieu mah aya kabeneran kiai urang Cirebon dibere nyana wau aya lebu nu aslina. Eta deudeuh asa ka lebuna, da lebu kuburan ieu mah pan eta teh sabulan sakali dibersihan makom Kangjeng Rasul teh teu lebuna teh dikumpulkeun. Urang Cirebon kiai anu pernah kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir. Eta teh pan aya daftaranana anu pernah Kangjeng kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir teh aya daftaranana di Cirebon sabaraha di Banten sabaraha. Urang mah teu nyaho. Mantak ya, tak tanyakan ke, saya nu pernah kapangin jeng Hidir, ayang kadinya, Hidir mana ya? Nah ya ya hiji kiai orang Cirebon pernah kapangin jeng Kangjeng Nabi Khadir, kemudian nyana ayah nu mereta lebu makom Kangjeng Nabi, asa Kangjeng Nabi baik, asa Kangjeng Nabi baik di tenden dihandapen di anggal, tenden dihandapen anggal. Eta mah asa ngimpi asa henteu tapi sare ngan asana kakarak ner doang sare dan kapanggih jeung Kangjeng Nabi ngobrol jeung Kangjeng Nabi mantak ti harita tanyana teu kaluar-luar kemudian ka Gusti juhunkeun Gusti abdi geus resep jasa ieu kapanggih jeung Kangjeng Nabi lamun abdi ayeuna dipanjangkeun umur bakal nambahan dosa abdi mah maning maotan we 40 poe ti harita maot. Daftaran nu pernah kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir sampaikeun ka ayeuna aya daftaranana. Tah, nu mantak coba urang deuleuh daftaranana di ditu. Aya euweuh, barang aya. Oh, kapanggih di Cinglu. Atuh teh jadi santri Korea tamah tuh. Nah, ieu mah ala kadar secara global mun nyaritakeun roh, ti aslina heula. Mersihan panyakitna moal kuat. Urang bakal lenglengan bakalna, sebab dimensi urang kalam nu itu. Bakalna poho ka awak, Dicaritakeunana doang ge, dicaritakeun bakal poho ka awak sorangan. Urang lamun salat geus poho ka awak, berarti urang teh leuwih mengutamakan roh. Ai urang mah kuari lantaran inget ka awak urang, urang roh urang nu poho. Tamun urang kuari ngabahas roh we terus lalaunan teng tina berbagai latifah panyakit ieu piceunan bakal kieu panyakit ieu dipiceun bakal kieu ngawujudna nu ieu dipiceun bakal kieu pan eta teh bakal ngabentuk eueuh riaan bakal ieu eueuh ujub bakal kieu eueuh takabur bakal kieu nu mantak kanyahoan ieu kakarak setengah wali ieu setengah wali nu eueuh panyakitna anu kanyahoan teu ku ahlina mah lamun ieu geus tereh ieu. Lamun ieu kamari geus hampir jadi ngan kabere ku atuh turun deui.
kanyala. Nayalah ala kadar roh teh ya, si jasad. Jasad bisa mulia ketika rohna mulia. Mun rohna kamulyaanana sakitu, jasad mulyana sakitu. Dengan kata singkat, mun rohna arif billah, ma'rifat khosohnya na geus datang ka halatun iza wasala abdu sumia arifan billah, wauh jasad geus tersingkap. Rahasia-rahasia zat Allah, kasimpulan nama wali be, jasadna jadi mulia lantaran ngawadahan nu mulia. Urang ku ari resep jasa kamaen cimplong. Roh urang teh resep jasa, engke ngabaturna ge jeung si cimplong deui. Engke ngabatur teh jeung si eta deui, bakal kapanggih urang nyambung. Woi, aing ngan cimplong kitu. Bener. Nyambung teh jeung si eta. Urang atuh ngamaen teh main remi, teng. Urang ngobrolkeun remi, si itu nyambung. Nu henteu nyambung moal daekeun. Nyambung tan sok judi remi gaple eta di urang osok main kasino. Nyong kasino Indro Dono. Ka nyambung deui. Jadi nyambung sa roh teh nyambungna jeung eta di. Ku ari urang ngobrol jeung DPR mah nyambung. Moal nyambung disambung-sambungkeun ge moal nyambung. Tapi DPR jeung DPRD atuh nyambung. We, bulan arep ka mana urang? Ka Cianjur. Non, nempumbe. Perbandingan ceknya nanti ya. Coba keluarkan modalnya seberat duit gitu. Nombak-nombak untuk perbandingan. Kayak bisa dikaji kurang. Yang naman. Engke yang diterapkan di lembur orang. Sabaraha juta ngamodalan DPR. Kaji anjur deket bahila ulahwaka ke luar negeri. Yang sekolah perbandingan untuk diterapkan kemajuan-kemajuan di satu daerah. Untuk di daerah yang tertinggal. Nggak sabaraha ka Garut, nggak sabaraha juta, puluh juta ka Cianjur, sabala puluh juta. Mun hayang nyaho mah tah di DPRT kos kitu tah. Ka Bandung, ka Bali, apa aya nu diterapkeun di daerah urang Tangerang eta teh sabaraha ratus juta teteh ngamodalan tangkorak sia. Mun hayang nyaho mah ka Cianjur, ka Cipanas, ka Garut, ka Tasikmalaya. Perbandingan jutaan teteh. Emang deuk lain ngamajukeun nagara deuk lalagaan doang. Mana nu bisa diterapkan atuh di urang sugan atuh hayam pelung eueuh sugan atuh kitu naon ngaranna embe Garut eueuh embe Cianjur atuh eueuh tungtungna mah boro-boro ngurusan embe embe nu aya ge ka pondok ngadaharan bea santri mahasiswa santri kadang-kadang mah aya kieu model di pondok bae ye santri deuk dahar oh mantep jasa aya kiai liwat pan ditinggalkeun ka nyana tah aya embe embe kadinya. Pat ai embe mah teh nyaon ka kiai panyana mah atuh. Atuh jadi diheula. Santri mah oplo. Tolol kos budak leutik atuh naon lumpat atuh. Atuh cek urang mah sieuhkeun heula embena atawa soang henteu. Henteu nyana bae lah lumpatan. Aju kiai nanang tung bae di hayang nyaho deui. Atuh bae aku embe. Oplo kabehan. Naya kercerita urang urusan roh aya parantina geus lamun urusan jasad aya parantina baik pengurusan secara zahir maupun secara medis aya kitu keneh roh geus bakal kanyahoan mun eueuh panyakit ieu ngabentuk ieu mun eueuh panyakit ieu ngabentuk ieu mun eueuh panyakit ieu ngabentuk ieu ngajadi ku ari bersih jasa kanyahoan ku ahlina mah nu matak bisa ditegor ku guru mursyid sia urang sia ta pagawean sia teu anggeus lantaran deuk dibentukkeun model kitu teu anggeus bisa ditegor neangan guru mursyid etalah nu hese anu bisa negor ketika urang salah ieu mah guru mursyid teh lain kitu aya sia kamari milih mana milih kaatut kan dibere duit sabara duit kos nu marah teh dibere duit sabara duit sia kan sia murid aing ngan 20 juta aing kan 10 ye cak murid ieu engke dia tuh kurang mangmentakeun ha. Aing teh guru datang, penting pamentakeun. Ieu pan ieu guru jadi kieu ka balai nyari. Nu mantek aya tah, nu norekat di Pandeglang aju ngadukung atut. Ah, batal. Batal. Boro-boro deuk jadi wali ngeunah ge moal teteh kana ibadah salatna. Teteh ceuli datang ka ngeunah bae. Demi Allah, moal. Maka demi Allah, lan naon sabana? Lantaran gangguan ruhani nanti dipiceun. Teu ngabentuk. Geus loyog lempang nage lain deui. Lamun jelema geus bersih lempang nage lain deui. Lain deui lempang nage ka deuleu teng teng diuk nage lain deui. Lain deui bae pokona mah. Kos ku basih Kiai. Atuh pokona mah nyaho sia mah aing ge jatuh nyaho.
Kitulah keayaan roh jeung awak. Awak bisa mulia lantaran awak wadah mun ngawadahan roh di mana rohna ma'rifatullah wa rasul. Wallahu a'lam.